Aduh. Aing tanpa dia aing stres. Aduh. Gara-gara ditinggalkan ku si Neneng. Aduh. Aing gara-gara ditinggalkan ku si Neneng aing kuari aduh jadi berteman jeung dia. Ah, gara-gara si Neneng aing jadi lieur. Ah. Nah, Neneng. Aing gara-gara dia jadi nginum Neneng. Aing gara-gara dia Neneng jadi kieu aing. Ah. Allah, Neneng. Gara-gara dia aing. Tapi aing ulah frustasi. Nah, aing lalaki. Awewe loba. Tapi aing tuh bisa bohongkeun dia, Neneng. Tenang. Tenang. Pokokna mah aing kudu kuat. Aduh, tuh si dia, aing kemarin tuh minta si Antang kan. Kok bisa Ji, kenapa? Bisa lah, aing kan SN baru. Goblok dia karena anak batur. Ih, mah dia mah aing bosen mah dia. Mana? Iya, anak kamu kemarin. Goblok goreng itu di sia daek bae. Ih, main ngarang duit. Kok? Tuh, dia kumaha geus aing. Mang belah jodoh mau kemana ngaran. Ih, dia masih lagi aya kunaon teu ngarang di. Aing hirup keur pait. Bobogohan aing keur rujit. Nih, nginum aing abok. Obat na laba lebih deui bae. Terus si Asep, aing kumaha? Anjing gila aing mah hidup hidung di. Teuing ngarang dia di lumayan dia. Loba loba aing sabaraha deui. Cuma dua deui loba lebih aing. Ah, mantap. Engke deui bae. Tak kawawa lieur sirah ieu. Ya. Ah, abak make horengan gaya. Aduh. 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 Aduh, saya teh nu nyurungkeun aing. Wani ka dieu dia. Ah, bedek dia ku aing. Goblok. Aduh. Aduh. Oh, saya teh nyurungkeun. Dangdur ke mana ya? Belah gitu gitunya. Dia mah goblok, Neng. Geus nyaho aing ieu lalaki anu setia. Awa deui lalaki ngan aing doang di dunia ieu. Ah, anu mencintai dia itu apa adanya. Ah, lain si itu anu ku dia dibogoh goblok dia mah. Ah, lieur aing, Neneng. Neneng. Aduh. Aku cinta padamu, Kanta kunaon itu? Neneng. Sayur koneng, sayur koneng cetak. Arek sayur koneng jorowokan sorangan bae. Oh, Wah, teu beres ieu mah. Neneng. Paling kudu diteangkeun lah ku aing ieu. Aduh. Aku bagaikan bulan kau dan bintang, Neneng. Hah? Eh, dah. Aing ngadenge tadi dia ngomong sayur koneng, sayur koneng, sayur koneng naon di imah? Di mana nyayur koneng? Aku aing tadi kan ngalajukut dia macamnya. Aing putus cinta cinta Neneng. Ngilu, oh, nyaho aing dia. Aing putus. Ah, paham paham aing. Oh, ngilu karaokean nih ya? Oh, kan? Lain goblok. Aing putus cinta jeung si Neneng. Aing cek aing tadi ngaladon dangder arek nyur koneng mah dia mah. Eh, Aing mah tadi bae aing nyur dangder. Ya Allah ya Tuhan kami. Aku lieur tadi. Ku si Neneng diputuskan aing kapanggih jeung si Kasim, si budak budak aing putus jeung si Neneng jedan. Wah, aing tah daripada sur koneng mending kena meuli gudeg dia jadi tah. Ah, Oh, gudeg nangka dia, nyawa dia. Beuh, nah dia tak bener aing makan tak. Ayo, arek mau. Aing keur mabok ya, hayang sering jeung cering nenek. Ya goblok, teman ngomong. Isin anjir, kumaha sih dia rasanya isin. Dia makan gitu eta. Pen bisa. Dia pentingnya kok kaboga aing ayeuna. Oh, itu baru si eta. Bener anjir. Beneran kamari aing kapanggihan si eta diajak. Bantuan aing. Bantuan aing. Aing bogo jasa ka si eta. Kayak ku aing salah. Bener dianya. Bener, janji. Oke. Diputuskan ku si Nana. Anjir, hate sih. Mantap dah lagu Mahabharata demi. Ku dia, ku hari aing ngobrol jeung dia. Teh nyambung edan. Eh, toh gerak jalan. Nah. Tadi yuk, orang dia. Oh. Tah. Yuk. Tah. Aing di bae. Ah, di dinya. Lebok. Lebok. Ah, pahit. Ah, beurang dah ini orang. Lebok. Aing jangan bae. Bok. Ya. Lebok. Ya. Weh, gol. Aing balik jalannya. Mana dia? Harus pula. Oh. Oh. Tadi dia. Aing tadi di nu ka Andi aing udah mau keur cicing di nu ka Andi di tanggal daun ieu dia mau naon nendang deui aing sanget pedang bener we. Dia di nu ka Andi tadi. Dia coba hirup. Hah? Coba hirup dia. Hah? Aing lampu aing paeh dia mah di imah. Bodoh amat, eta mah lain urusan aing edan. Dia mah budeg. Budeg. Aing beli sayur gudeg bae ayo. Oh iya. Aing nah dia bener aing ieu. Eh, goblok. Lain sayur budak, lain kanu ka Andi, lain kanu si tante, lain parum listrik. Aing mah kuari keur dilema goblok, keur dilema aing diputuskeun ku si Neneng edan. Astagfirullahaladzim. Iya aing. Heh, nu bener kan tak mah dia kunaon? Kunaon mah aing lain Pan dia si mah dia. Neneng. Aduh, pajar aing dia kikieuan teh arek ngilu kontes karaoke. Kunaon mah dia? Astagfirullah. Ma aing teh kunanaon? Ma aing cager, ma aing sehat. Dia eta anu kunaon kunaon celi dia goblok kudu dirojok ku obeng. Obeng dia. Oh, mawakeun lagu ieu dia tah, ngeunaan dia. Edan aing lain ngomongkeun musik goblok. Ah, mantep dia. Ah, eta aing setuju aing amun dia mau lagu eta mah. Bener, nonton aing lah. Edan aing tadi sedih. Kari aing ceri jeung ceri goblok. Ah, nonton aing. Aduh, aing arek balik. Aing arek lempang. Ngobrol. Udah mau nonton tak? Minum ulah mahal. Aing arek balik edan. Balik. Nanya-nanya adan bae jam sakieu. Goblok ke jam berapa? Adan, edan, dia mah edan. Jelas dia mah kan tak? Budeg dia aduh. Aing balik edan. Di jogedan kita di kikieuan. Oh, nenek. Kunaon ya aing bingung sih eta. Surupan gitunya. Balik aing. Sih, aing arek balik heula nuhun. Aing di sini jangan komaing, aing can baberes soalna. Geus aing geus sawah can beberes ha. Ulah poho sia salahkeun. Karena asal aya. Nanya, Dela. Enak. Weh, aing ngolah dia. Oh, dia lah gitu. Aing lah. Aing. Aing ngolah koneng. Gelut, gelut. Weh, ulah gelut lanjut lanjut. Tah aing. Ah, aing. Aing. Aing dia. Pae. Lebok dia tah. Lebok. Jauh lah. Lebok dia. Pae dia lebok. Asup cok. Anjing tah. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Ah, oke, 7 lumayan. 7. Ke bawah 7. Oh, kan. Aya budak suarana ieu keur naon ya. Tah, lumayan. Hei, jangan anjing dah. Nih. Tah, dia pae dah poin tadi. Hei, Woi, woi. Oh, dia kalah di dia. Woi, Aing putus cinta goblok jeung si Neneng. Waduh, waduh. Eh, saya udah. Eh, saya udah. Yo. Sekarang Aing putus cinta si Neneng. Ya. Dia. Kemarin, tanya heula, tanya heula. Bisa berapa? Bisa berapa? 7. Kemarin ya. Sayur kan.